Pipih teh guru gelis. Gelis bawana ngajadi, lain populasan. Sok sanajan boga anak dua, kan mejuh gumunda manehna teh. Awak sampulur laur tangtung, cangkeng, lengkeh, lir papanting. Pakulitan semu heja carulang. Mulus, lemes, matak ti gurawi bajing. Ngan, dina getihna, ngamalir teteesan jawara. Jadi sok rada batangor, tara nurut kana papagah kolot. Siga basa dicara ngadahar cau sisina. Bata nurut, kala ngahajakeun. Unggal ngadahar cau, pasti nu diheulakeun teh, cau nu pangsisina dina hoyaan. Alasana teh cenah, nya badak, nya amis. Malah mangsa rumaja mah, tingkah paripolahna, sok nyaruaan laki. Kana tangka rambutan hareupeun imahna, tibang terekel eueuh ka paur. Dina hiji poe, Pipih jeung salakina rek ka Sleman, lembur salakina. Laju pamit kanu jadi indung jeung bapana. Pih, kade, amun keur datang bulan mah ulah sok kacayuan ti sarepna. Pamali. Bapana ngawawadian, Pipih ukur nyerengeh. Da kitu manehna mah, sok teu percayaeun kanu naon disebut pamali. Kira wanci asar akhir, Pipih jeung salakina anjok kanu dituju. Hiji pilemburan nu masih asri. Strok ka jero imah nu masih model kabaheulaan. Tembokna masih make batu semet wates jandela ka handap. Dipapaes warna kusen ku bulu galatik. Sut ka jero imah, Pipih ngabiri-gidi kukurayeun. Ti barang muka panto, bet asa aya nu ningalikeun ti kaanggangan. Bulu pundukna ngadadak rancung harudang. Jajantung tepuguh bet suntak sentuk sigarek manggi kareuwas. Sanggeus beberes, Pipih gura-giru muru kacai. Geus teu tahanan hayangan ganti pangwalun. Manehna milih jamban tukang di saluareun imah. Panon poe mangsa reup-reupan, teu pati lila, ngong sora azan magrib. Pipih mandi sagala dibersihan. Cai nu kacampur getih, ngalirna kasusukan lebah tangkal sawo ngarampidak. Barang cai jamban ngocor ka lebah dinya, juringkang tina tangkal sawo aya nu ngajurung kunung di baju bodas. Buukna panjang, kolebat anu sarua bodas teh kumoh lebat, muru jamban nu aya Pipih keur mandi. Tuhuk, sora angin ngadak ngaburuh, panto jamban ngajebluk sada dibantingkeun. Padahal tadi eta panto teh geus dikuncikeun ku Pipih, tapi ku aneh ngadadak muka bari terus ngajebluk satarikna. Anjing babaung manip melung. Pipih ngarenjak bakat ku kaget. Hatina mimiti ngageter. Jajantung dalikduk tepuguh endakna. Rasa keung mimiti datang. Hiuk bau hangru nebak irungna sabot Pipih keur dianduk. Puriding pulu pundukna pating puringkak. Kaludengna ngadak sirna. Anjing ti kajauhan babaung deui, matak nambah ka keung. Pipikiran Pipih mimiti gingsir. Aya anu ciciri hilan, datangna tina lebah panto jamban. Tolong! Tolong! Tolong aya kunti! Pipih ngagorowo, tapi dasorana siga keur kacekek. Aya naon nyah ayu? Red kalebah juru. Ana breh, aya nu ngajurung kunung di baju bodas. Buukna panjang ngariringkik nepi kana bujur. Beungeut bias kanyos, mata celong, irung ponghek dorowong. Ngontong sieun-sieunnya ayu, kulah hayang nginum getihna bareng. Pipih ngadak sasah
siga anu siwa undur-unduran kana panto. Satengah ditubruk, panto jamban langsung muka. Guragiru murung ngajauhan jamban. Cek maneh namah numpat teh tarik. Tapi kenyataan mah musai we kaos aya nu muntangan. Cicing ca ayu tong kamana-mana kula sono. Pipih kumarayap muru ka jero imah suak beak karep. Allahu la ilaha illahu al hayyum qayyum la tauduhu sinatu wala naum. Pipih ngayak-yak maca ayat kursi. Barang keur kitu kletrek aya nu mukakeun panto. Lol salaki pipih ngelol. Jajeng kunaon? Pipih dibawa lempang muru ka jero. Las Kunti teh ngeles duka teuing ka mana. Ayah Kunti Mas, Ayah Kunti. Bari leungeunna tutunjuk ka palebah tadi Kunti ngopenan manehna. Salaki pipih ngareureut ka palebah tadi paduduhan pipih. Teu aya nanaon. Terus pipih di sina maca istighfar. Bari terus tepohoweun mere cai herang sagelas. Pipih tetep ngabiri gidik. Sanajan geus maca istighfar, angger bae rupa Kunti teh kumalangkang di hihideung panonna.